Ajeng tepang dangu serang acara batu dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna nyaeta beurit bodas. Ieu dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka-26. Kayan Inon harita para wargi sadaya tos kagamar. Inon ayeuna boga panyakit nu kacida pisan matak jari jipen. Saawak-awak jari ih. Atuh pateul mah ateuh diubar aber ka ditu ka dieu meus ka dukun mah ka dukun, ka dokter mah ka dokter teu damang wae para mitra. Ieu geus kaleuleuwihi para wargi sadaya panyakit kieu teh. Ieu teh cenah akibat Inon memang muhit kasiluman bari boga janji rek ngawinyi mimi namung teu dilaksanakeun. Ras deui Inon teh boga janji ka nu sejen boh kata tangga boh ka sajama teu dilaksanakeun. Sareng deui nupang seseueurna mah Inon teh doraka tina jadi indung. Kitu cenah para mitra ceuk ujaring carios. Memang atuh para mitra sareng nu jadi kolot mah di atuh. Tong boro model Inon kalakuan kitunya para wargi. Nyebutkeun ge ka mama cenah kitu eta ge tos kasebat dosa. Numawi para wargi sadaya, atuh usahakeun sangka nu jadi indung ti isceuli herang mata. Kitu ta para wargi, mudah-mudahan atuh. Mudah-mudahan urang geus usaha sateka pola sangka nu jadi indung ti isceuli herang mata. Atuh salajengna nu jadi indung bisa jadi tenang, kitu para wargi. Lain ieu mah, maesa nasibna kabina-bina teuing. Ku anak nage nepi ka ditunung diusir malah jeung wani disepak sagala ditajong bobokong eta kanu jadi inung kalakuan Inon. Astagfirullahalazim. Urang mah para mitra hartos namahnya ningali kaayaan kieu teh duh jauhkeun mugi dijauhkeun ulah dugi ka kalakuan Inon teh nerap ka urang ulah para mitra sadaya ieu mah sakadar piunteungeun bungkul. Kade ulah nepi ka diconto, sakadar pieunteungeun, duh nu kitu gering goreng pati. Model kalakuan Inon mah sing dijauhkeun. Mugi Gusti nebihkeun kalakuan model Inon ka jisim abdi sareng sakulawargi. Kitu urang ngadoakeun maha kawasa para wargi. Lagi kalakuan Inon mah lain turutanan model Inon mah atuh. Sangka dijauhkeun, urang mah mugi diraksa dijaring kalayan. Urang mah dipapari jalan nu dipirido ku mantenna ku Allah Subhanahu wa taala. Urang peuting urang ngadoa sabada salat urang ngadoa bari dina jero salat ieu urang salamina ngadoa kitu numawi para mitra sadaya mugi-mugi we urang salamina ditangtayungan kumandangna mangga atuh urang teraskeun hanca dongengna atuh mugi katampi kalain kabingahan kacaritakeun harita Inon teh memang tempatna ge dipisahkeun teu sare bareng jeung kulawargana malah mah tempatna ge dina sosompang kitu. Atuh supados jalan carios raos ngalegena mangga aya sabagian kalimat nu kumang Jaya bade diwangsulake. Dina hiji peuting kira-kira bada isa. Nyisarti pamajikanana nitah anakna mangantirkeun cai kopi jeung seupan cau kepok opat siki. Dari kana barang dahar mah Inon teh rewog atuh. Dibere dahareun naon-naon oge teu weleh didahar samalah lamun dahar sangu sigana teh saleter bae mah. Beak ku sorangan tampolana hayang keneh caman cenah.
sanes caman cemen mah para mitra nyata teu kersa barang tuang. Namun ayeuna rebo gamah. Ai naon teh para mitra anu hayong keneh barang tuang mah kutub ketap. Ketap ketap keneh. Eta dahar saleter sapoe kutub ketap duh sugan. Kumaha atuh inon? Esok sanajan teu damang geus para mitra kena barang tuang marowo gering kuda teh kasebutna model kieu mah inon teh. Aduh mangga urang teras. Reket anakna inon anu katelah nyi ocih mukakeun panto soronoi bari nangeuh seupan cau dina piring seng. Jeung cai kopi sagepekong ngebul keneh. Kasampak inon keur ngarengkol panona peureum disangka ku anakna mah keur sare. Padahal inon peureum teh peureum hayang. Geus nyi onih ka jero hatena ngarasa kaget malah maruring kakulukun. Sabab ngadenge inon ciciricitan sora beurit jeung ceuli duanan harirup sigan uget-ugetan. Sakapeung irungna nyur-nyuran. Tapi panon mah tetep peureum-peureum hayang. Cagi nyi onih nuna bekong jeung piring seng nu dieusi ku seupan cau dina mamejaan ngareneng jeung cempur. Barang nyi onih rek kaluar gero inon ngagegero. Ngesorana semupeura bari ngagupayan. Onih, kadieu. Oh. Aya naon bapa kapan eta cai kopi geus disadiakeun? Jeung seupan cau ka teha. Kalinya gerang ngopi mengpeung cai na haneut keneh, Pa. Cek nyi onih bari ngajanteng deukeut lawang teu wani nyampeurkeun. Kadieu sia nyampeurkeun, kuas lain ka kolot wae sok kadieu. Inon ambek da nya kitu. Nafsu na mah gede kojeng kang nyi onih nyampeurkeun sarta nanyakeun. Rek aya naon, Pa? Cing ahirasa keudeung aing pangrancetankeun di awak meni asa rarisek ieu. Ih, si bapa mah kapan itu keur barang gawe mantuan emah nyeung kicimpring. Jeung dibarina ge tong hantam-hantaman di rancetan, Pa. Talin buuh ngeuna di rancetan oge. Nyi onih nolak sabab ngarasa sieun katepaan ku kulitna panyakit kulit arateun. Ari katamah-tamah bener nyi onih keur mantuan nyeun kicimpring nu ilung. Sia teh mumul di ditah ku aing sakitu. Geus puguh ilung sia teradaek ngarampa-rampa acan ka aing. Sok buru-buru geus dibentur sia ku aing. Inon meniti pupun cereng bari ngorejat. Atuh nyi onih sieuneun manehna diuk sisi dipan tuluy ngarancetan awak inon. Bapana. Tapi kitu ge bari purangas puringis malah rada murel sagala sababa euy inon kaameuna bau anjeun. Sajroning inon keur dirancetan teh bibirna munyan manyun bari disada cucuitan. Teu beda ti sorabeuh. Kuringkak-kuringkak guru punuk nyi onih pupuringkakan. Kasieun jeung kakeung pagalo jeroeun dadana. Keur kitu nyi onih ngadenge sora manuk lok-lok jeung manuk katuweuwe pipireun imah. Puguh kakeung beuki namahan ari rek balik sieun diamak kunu jadi bapa. Ari ngadenge mah ari ngadeluk wae ngarancetan teu kuat ku keung jaba leungeun geus carangkeun. Eut sawatara menit ti sabada ngadenge sora manuk tuweuh jeung cungungung-cungungung kadenge anjing babaung meni malebung. Jempe anjing babaung segeruk pipireun sosompang kadenge sora awewe nyegeruk ceuri. Bari ngabangingik si ganu kanyenyerian. Jempe nu cerik ngabangingik ciri hieu nu seuri ciciri hilan disambung ku sora lalaki babara katakan. Bangun anu ngeunah jeung suka. Teu matak aneh para wargi. Lamun seug nyi onih ngalenyap harita gentak morejat samalah rek ngajerit sungutna geus muka. Ngan kaburu ku inon dibekem kalawan diomongan taksiran inon geus yeuh. Jempe onih mentu ngajerit sia. Ceuk inon make nyebut sia sagala. Tamah nanyi onih ngadeg-deg sot inon ngalesotkeun leungeun nu dipake ngabekem nyi onih anak dan bungsu. Geus dilesotkeun mah nyi onih teu mikirkeun kana naon-naon bertek lumpat. Meni teu sirikna tiba baranting tina bakat tingku sieun ngadenge sora awewe ciciri hilan. Jeung sora lalaki babara katakan. Kalacat nyi onih ungah ka imah terus ngampih ka kamarna. Bari ngarimunan maneh ku simut sedeng sarti mah indungna. Geus beres nyieun kicimpring terus sare meni ngageubrak. Taksiran teu kuat ku tunuh jeung capek barang gawe. Harita nyi onih mah ngadegdeg. Amekan ngahegak sedeng kasieun jeung kakeung mah sanajan geus aya di imah oge. Can leler komo kitu ngadenge anjing ti ditu ti dieu patemalan babaung muraykeun jempringna peuteung. Katamah-tamah sirit uncuing meni ngelak bae tibada magrib keneh. Duka wayah kumaha harita ngan anu jelas mah geus jempring. Masyarakat eta tempat geus eueuh nu liar pisan.
duka geus sare, duka geus narumpi di masing-masing imah. Komo para mitra sadaya, di luareun imah Inon mah, kakarareup magrib oge geus simpe da pugu imah Inon nenggang jauh ka tatang. Manehna kasebut ngababakan ngan tilu suhunan kitu ge anakna wungkul teu kaselapan ku imah batu. Jabahar yeum sabab imah Inon kalingkung ku rupa-rupa tatangkalan. Jaba nampe ka pasawahan atuh sora bangkong jeung bancet meni receh. Kitu deui cari cangkas jeung ciang-ciang baleger di barung ku sora jangkrik. Nyedak kapeutingnakeun mah komo beuki camedeb rajeun caang ukur ku lampu lantera ngagantung dina panyaweran imah. Geus aya kana setengah jamna leuwih. Nyonih kala ka imah kalawan geus ngampih di kamarna. Rai bulan kakara bijil tapi acan bengras bener. Sabab kahalangan keneh kumega. Sakapeung ngebrak, sakapeung malempeng. Kuniang Inon cengkat tuluy ngolosod turun tina dipan. Katayap-katayap lempang datang kana teras reg ngarandeg tuluy luak liuk. Geus kitu kalacat Inon unggah bari awak si ganu pinuh ku kesrek dibubuligir teu di kaos-kaos acan. Ukur make calana sontog lawon hideung. Ragamang Inon nyekel kana gagang kunci panto tuluy disurungkeun lalaunan. Da puguh panto teu dikonci taksiran pamajikanana atau anakna pohoeun kana panto can dikonci. Bus Inon ka jero bari panto ditutupkeun rekep. Katayap-katayap Inon leumpang ka katayapan. Lol ngelol tina lawang katingali pamajikanana keur ngarengko teu lilir-lilir. Pojengkang Inon ngalengkah deui regeureun palebah lawang kamar anakna nu bungsu tajalian kamar Nyi Ono. Serengeh-serengeh Inon saranga serengeh bari panon merong ka anakna nu keur ngageubah. Pojengkang Inon asup ka kamar, gilak ngalieuk ka tengah imah. Gilak ngalieuk deui ka anakna nu keur ngagojo disimbut ku simbut belang. Katayap-katayap Inon ngalengkah deui ngadeukeutan Nyi Onih anakna. Serengeh Inon nyerengeh reketek bau. Panon buncelik merong ka Nyi Onih. Sedang pipireun imahna sora awewe teu eureun-eureun ciciri hilat. Di barung ku anjing babau lam. Para mitra anu mulia, pok awewe nu tas ciciri hilan teh nyarita ngan teu puguh jirimna da ngaranna geus sirih. Sok mono-mono Inon, mono-mono kenapa awak anu nyaho mangkani munak marawan kene? Munak sakinu mondokna mono-mono mawa. Geura bagiakeun ku Kang Inon, geura laksanakeun kapuasana teh Kang Inon. Engke, engke geus dibagiakeun dirina kenyot meuheungna. Ngalah leumi sungkema muru-muru Kang Inon geura mawa. Kitu pok-pokan eta siluman anu kadenge ku Inon sorangan. Ragamang Inon kana simut tuluy ditamrukeun di handap. Atu awak Nyi Onih katingali ngabulik lah kukur make kutang jeung rok rangkepan. Mangkaning budak parawan keneh umurna ge kakara 17 taun. Kulit bersih semu koneng. Memang syariat nama Inon teh manusa, tapi hakikat nama iblis bolongkotan. Manehna geus teu mikirkeun ka anak, ceung pagrasana mah katingalina mah deungeun-deungeun. Da kitu Aisa toh mah teu indung teu anak, teu bapa teu anak, kitu dina urusan satu. Sigana mah para mitra, Inon teh bener-bener geus kalimpudan ku iblis. Nya eta sato model berita. Ngaso heula ngapaso, ngaso, ngaso, ngaso. Thank you.
Para mitra anu mulia, harita Nyi Onih dibekem kulengeun sabeura. Kalawan awakna disangkeh kulengeun kenca atuh Nyi Onih harita tetrejo. Sedeng rek ngajerit hese sabab dibekem meningan sakolepat pisan Inon geus kaluar ti imahna kalawan pantohareup dikait kusuk. Jerut Inon turun tuluy ngagedi beri nyangkeh Nyi Onih anakna tuluy dibawa ku kurubutan ka nusuri. Sora anjing terus-terusan harita teh babau. Si Janu ngiringkeun Inon anu keur ngengelek Nyi Onih. Datang ka sisi walungan Nyi Onih digolerkeun dina rungkun geus kitu Inon didekeman ku Inon bari dibekem. Nyi Onih abrug-abrugan hayang bisa leupas tina dekeman Inon bapan. Tapi batan bisa leupas anggur diri Nyi Onih kabeunangan. Nyaan Inon geus lain manusia deui eta mah kasebut nage iblis para mitra. Leungit di kamanusaan nepi kaluas ngaguna sita diri anak kandung. Nepi ka Nyi Onih henteu sadar sedengkeun harita waktu Inon keur ngaguna sita diri anak. Sora siluman nu ditingciri hiya ting cakakak si Janu nyeungseurikeun kana pola ieu. Anjing marengan disada babaung lamat naker. Kasiriku hiliwirna angin peti. Sanggeus diri Nyi Onih beunang gabrug Inon dirontok gepeung Nyi Onih teh. Nu teu sadar digegel krekek-krekek genggerong Nyi Onih disada meuning ngerek. Sagot sedot getih tina beuheung Nyi Onih nu keur kekerjetan sakarat dikenyu. Atuh siluman di atas tempat meni si Janu suka terus ciciri hilang. Samalah ku ayeuna mah kaya sora budak ting cerewet ting cikikik si Janu milu suka. Teu kungsi memenita Nyi Onih nepi ka hanteuna ngajolopong ka dibanusan. Palastra ku kabiadaban Inon anu kasandingan ku iblis. Si Gana teh dedeuleuan manehna mah sato we. Waktu aya sora badudak keur ting cerewet dina walungan. Sadanu gegejeburan tarik naker taksiran etage siluman di walungan. Sanggeus Nyi Onih palastra regeyeng layona dipanggul ki Inon dibawa balik. Anehna sakitu beuheung Nyi Onih cacad di korona pegat ye meni eueuh getih saciluh-ciluh acan. Da pugu dikenyot ku Inon di inum. Sajabati kitu eueuh nu nganyahoankeun pisan. Boh ku masyarakat boh korona padahal girangan ima Inon aya rona opatan. Keur ngalider. Samalah rona kungsi ngontrol kaburuan imah Inon kalacat Inon unggah kana teras tuluykeun tuluy nyurungkeun panto lalaunan bus Inon bari memanggu layon anakna ka jero sedang pamajikanna mah tibarang Nyi Onih dibawa nepi ka balik deui ka imah teu lilir-lilir si Janu meunang nyirep koledag layon Nyi Onih dikadengkeun sina morongkol tuluy disimutan saseret beuheungna. Tapi telira disimut dibuka deui ret Inon ngareret kana rok Nyi Onih nu nyampai dina tamam. Sasampayan di kamarna tuluy dipakekeun meni rapi. Samodé tadi waktu dipake ku Nyi Onih basangan teu rancai kopi jeung si pancam. Oledag dikadengkeun tuluy disimutan geus kitu mah Inon. Turun tuluy ngampih kana sosompang tempat ngarerebna. Celebek-celebek Inon ngadahar seupan cau nangka meni babelewekan si Janu lapar. Nepi ka seupan cau opat siki baradag harita beak. Leguk-leguk minum cai kopi sabeko. Sok sanajan geus tiis ge meni asa ngeunah kari gegedohna. Da pugu Inon barang dahar sasat kasandingan ku setan. Bari panon runut renat semu giras. Ceg kana dompet bako tuluy nyeun sarokoeun sagede curug. Kelepus-kelepus udud. Atuh geus udud goloyoh ngedeng sungutna disada cucuitan kawa sora beuri. Tunda polahna Inon peuting harita caturkeun opat urang rona ngalider deui bari narakolan kohkoh. Nusa urang nyorot-nyorotkeun batre tuluy marudun maksudna marek ngontrol kaburuan imah Inon. Kakarage rona turun tina pupudunan harita teh para mitra ngadak-ngadak rona nu opat rugreg areureun tuluy alak ilih ka sisi kagigil bari nyorot-nyorotkeun batre. Pok nusa urang nanyakeun ka baturna, "Tah euy, bebengok beurit meni ricit kitu euy baterean atuh mang. Baterean kilamun aya nu ditakos sia ku aing pagi mah." Cek rona. Nusa urang geus ngangkat kohkol. Kitu di baturna duaan alak ilih kahanap samala. Nusa urang mah rungkun aya di dinya disingklak-singklakeun ku congo bedog. Cuat-cuit sora beurit kadenge. Waktu rona keur ting darongko bari rarat-reret ka sisi kagigir. Ujug-ujug jelegedeg tukang rona palebah tangkal jarak.
ai nu ngajelegedeg jangkung badan. Kulucun teu make baju, teu make calana eskut sabeuleuh geunyeur temong orat lain bobohongan. Si horeng nu ngajelegedeg tukang ngendrona ti juring gerem-gerem di sana. Ceplak-ceplak di sada cukluk ceplak. Atuh rona nu opatan keur tingtarno narempo berite. Meni bareng pada-pada ngalalieuk, ana breh lenyap rona nu opatan ting lalenyap. Sabab mireungeuh makhluk matak pikasieuna, awak jangkung badag kabeneran harita bulan geus luhur. Cahaya ngebrak lir ti beurang. Atuh rupa jeung dedegan eta makhluk atra naker. Da puguh caang bulan. Awak pinuh ku bulu para mitra sadaya. Atuh siga orang utan. Irung namru segede peureuh tapi eueuh panonan ukur kongkolak nabungkul ngolohkor. Celi dua nana rarawing buuk jocong kawas bulu lana. Leungeun dua nana baruntung saseret siku. Sedeng ku saurang rona katingali eta makhluk siga buntutan. Barakatak seuri meni siga nu ngeunah jeung suh. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso, ngaso. Para mitra kaum dang, harita para wargi sadaya. Nah, suka seuri nama gak-gak bari sorana ngirung. Ieu ngaula nu rek ditangkol ku anjingna. Ieu ngaula gerak maraehan ku anjingna. Ula rajana beuri. Ula nyuring monyong. Kitu popokanan ditungtungan ku Seuri Babarakata. Disambung ku sora awewe cicirihilan bari jeung jelegedeg deui. Aya makhluk awewe susuna rayu dada buluan. Eta ari panon aya dua nana tapi irung jeung ceuli areuweuh dempes siga tapaknya. Suku dua nana baruntung saseret tuur tapi bisa nangtung. Ciri hieu seuri. Irung kunung leungeun mah. Ngajurung kunung sigarek ngaron. Aturona nu opatan ting karuak bari ting alabre teu ningali kana tincak. Rona situ bruk silidupak pada hayang ti heula ongkoh jalana leutik. Tapi kanuduaan mah bluk-bluk lalap. Usa urang mikir ka terus. Sawah anjeun diramet sa. Atuh nuduaan lalumpatan. Tutangkal jagong nu kakara bijil kemang teu meuni hempak kadupak ka iri. Sedeng makhluk awewena siga mudag-mudag rona nuduaan ngalayang bari ciciri hilan teu eureun-eureun.
Rona runana duaan tinggorowo tulung-tulungan. Kabeneran Rona ngaliwat kaburuan masjid katingali panto masjid Bolongor. Atuh nu dua urang Rona temikirkeun kana suku jeblog bulumus we arungah ka masjid. Maksudna marek nyung. Nyampak di jero masjid aya saurang lalaki make jubah bodas. Si horeng keur salat tahajud. Gua Rona duana tinggorowo disangka na manuk keur salat tahajud. Eta teh para mitra jubah bodas teh juri. Betak Rona kaluar deui ti jero masjid tuluy cocorowokan tulung-tulung. Masyarakat eta tempat sabagian kaluar ti imahna masing-masing. Bari ting corowok nanyakeun aya naon aya naon. Tapi Rona duaan teu nemalan malah brak-bruk rarubuh. Rarubuh di buruan imah batur. Jerut masyarakat aya puluhna urang taruru. Tuluy marayang Rona dibawa ka tepas goledag duanana digolerkeun di handap. Teu disamakan-samakan acan. Sanajan pada nanya ge eueuh nu nemalan ukur amekanana we ting harega. Kesa ngoprot ka wastasman. Sedang baturna nu duaan deui mah teuing kamarana, ok nu saurang lalaki ngorak kene. Cumarita ka tatanggana nu geus kolot ka tengalana mangsuh. Cing atuh Mang Suhdi pangmerekeun heula cai ka dinya sugan sadar. Naraon cenah jelema teh kawas lain geus karolot we ngadonting corowok bari lalumpatan. Cek eta lalaki ditah mere cai ka Mang Suhdi nyokot cai ti dapur di wadahan kana cangkir. Geuk diuk dijieun Rona nu can salada. Harita Mang Suhdi ngajian cai tutas ngajian tuluy ngepretan Rona cai budak ngajian. Kulisih duanana ting kulisih kalawan terus harudang. Amekanana harita masih keneh ngahega ngan henteu samodaya tadi teuing mah meni siga nurih. Yeu arinum euy, cek Mang Suhdi ngasongkeun cangkir. Leguk nu saurang nginum kitu di baturna ngarinum. Duanana geus rada tarenang samalah saurang make ngucapkeun istighfar sagala. Aya naon si laing teh saman? Odang muni matak ngahariwangkeun akar disangka ku dewek mah aya kahuruan. Aya naon atuh? Mang Suhdi kakaran nanyakeun, pok Rona saurang ngajelaskeun. Timimiti ngadenge sora beuri cucuitan sisi sawah. Deukeut tangkal jarak terus senerangkeun aya dua makhluk. Matak pikasieun, nu saurang lalaki jangkung gede, nu saurang diawewe duanana caracan. Tutas Rona ngajelaskeun pamanggihna pok saurang milu tumanya, horeng tatanggana si jendil katelah dasa. Eta si laing manggihan makhluk nu kitu teh di mana, Odang? Tanya dasa bari neuteu. Itu euy palawah pukuleunan eta tangkal jarak. Ieu mah kuring teh jeung batur teh ngarontol buruan imah Kang Inon. Kakara gere palengkah kana galengan ujug-ujug ciri-ciri-ciri salah sora beuriting ciri-ciri. Samana kuring mah jeung si Saman geus siap ngamangkeun kokol. Maksudna mah di mana aya beuri teh gebog ku kokol. Da igerem teh tukangeun sadeung ngagerem. Urang dilieuk ku sararea aya makhluk mah tapi kasieuneun. Sakumaha nu caritakeun bieu? Geus kitu jeregedeg aya deui cai awewe ciri-ciri hilang. Oh ku kuring jeung batur tiluan teh. Di temah wadi atu ting beretak we tinggal waktu nampak tingku sieun. Duaan maju nedu jeung si asli ting kamana lumpat nata. Odang ngajelaskeun para warga kajadian-kajadian lumungsung perkara ningali makhluk nu pikasieun. Dasa jeung Mang Suhdi ngadenge katerangan ti odang kitu. Silih reret siga nu curiga ka salah saurang jalma nu salemur jeung maneh. Ari Mang Juned jeung asli kamarana dang? Teuing kamarana da paberencai atuh tadi ge wah kuring mah barorah mikirkeun diri batur. Diri kuring geus asa kop we jadi mamangsa makhluk anu kitu. Keur mangge ngarasa kaget euy ku ayeuna di urang loba pisan dedengian. Di sapak Mang Arjali maot teh sok loba anu manggihan makhluk pikasieuneun. Da nu ka tukang-tukang mah saatna Mang Arjali maot. Eueuh naon-naon di urang mah. Sok cieun ngaruksa kana jiwa urang we di dieu. Eun ari sakadar nembongan moal tak ngabahayakeun paling-paling geus sieun. Narajang ari ngaganggu kana jiwa, cek Mang Suhdi ngarasa inggis. Hariwang aya korban ku makhluk nu kitu. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso.
Paramitra kaum datang. Harita paramitra dasa tuluy nyarita. Eta kuring mah ngariwangkeun we sieun kitu mang sieun ngaganggu kana jiwa. Kasatunya mah nguntang tulung sangkan makhluk anu bisa nu kitu teh bisa nyingkah ti lumur urang da diantep malin antepeun atuh. Ingatunya temal mangsuh diukur sakitu. Celengkeng saman baturna ngarona odang kakara nyarita. Malu muntang tulung ka Mang Gopar mang. Lantaran tiheula basa paral jari maot teh kungsi cacarita boga bapa-bapaan katelabah dalung. Cenah teh luhur ilmu abari ahli kana ngusir bangsa dedemit atau juri. Tah nya mang kakuringe kungsi nyarita yen maneh teh boga guru ngaranna Bah Dalung. Basa madasa mairan kana omongan saman. Hari nyama si Gokar boga guru bisa ngusir bangsa dedemat dedemit atau bangsa juri gayang nyaho tu maneh kaditu kasih komar sugan bisa diangkir guruna perkara keur ongkos-ongkos na kitu kajeun urang gotong royong we ti sararea nya kana isuk uring rek kaditu lah anjeun lamun bisa diangkir teh mah rek dibawa ka mana mang narek di dituae narek di mang geus bawa ka imah ilaing. Ngarah di ditu mah lega tempatna jeung deukeut ka warung. Lamun aya beulieun teh mah teu hese nya. Kuring teu naon, kok di kuring mah da sajaba deukeut ka warung teh, deukeut ka tampian. Rek jeung mang ka dituna? Ka ditu ka mana? Nya ka Kang Komar. Bae wae si laing ka ditu sorangan, ke dewek mah di mana daekeun diangkir guruna Komar teh. Dewek rek menta ieu, menta ka barudak keur ongkos jeung keur saratna. Datang tu ku rumah ke sarat meureun. Kun bae jeung kuringa tuh ka ditunya ka Mang Gopar kan. Cek saman mairan. Tah heueuh jeung ilaing we ka ditu. Nah di mana si Gopar sanggupeun yang guruna gancang sileung ngabejaan deweknya. Beda ti jawaban si Dasa tuh. Sama saman satujuan jeung odang. Peupek atuh are ka dieu mah. Anu mah isukan dewek ka sampeurnya ka imah kira-kira jam 8 isuk-isuk. Yuh ah. Mang Sudi, kuring balik ya ngan ieu si samannya jeung si odang rek ka dieu cenah. Keun bae rek di dieu heula mah teu naon-naon. Temah Mang Suhdi. Jerut dasa jeung baturna limaan tarurun tuluy baralik sewang-sewang. Ari Odang jeung Saman tuluy ngararep di imah Mang Suhdi. Tapi Saman jeung Odang teu sarare ngajaran tuluy ditepas. Sabab rek sare ngarasa sieun makhluk tadi datang deui ongkohan eueuh pituduhkeun. Sedeng Mang Suhdi ngampih deui ka kamarna sabab beuting keneh kakara satengah. Waktosna see. Dugi ka dieu heula para mitra kaum dangu carios nyambung judulna Beurit Bodas. Karangan Wa Tatang. Dina bagian ka-26. Insyaallah henying urang teraskeun deui bagian ka-27 sapunyare pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae.